Ayah, ayah tingali Ceu Uti leumpangna naha jadi mongkoy. Mongkoy kumaha itu? Itu tingali dongko. Beraten ku emas meureun. Lain ayah, ah aing kolot memeh usum ba, mangka budak kamari mah. Lain kolot memeh usum ari kitu kolot kawongeun meureunan. Heeh, mun cek kolot mah naha nya aneh. Teuing. Yeay, aing ah. Ah, ngan ngaharuleng ciga nu ngakan plastik. Naon ari Ceu Uti make ngakan plastik, ibi teh keur puasa Ceu Uti. Puasa? Heeh. Pasti eta teh puasa teh eueuh dahareun di imahna. Nah, ari Ceu Uti rek aya dahareun rek eueuh oge ai puasa mah atuh ku niatna we. Ah, dalam mun dina henteu puasana oge bakal bingung atuh ek barang dahar naon matak dijieunkeun puasa we eta mah. Nah, Ceu Uti masa konyong-konyong kitu ngawangkong teh nya. Nah, muasaan naon kitu ibi? Heuh atuh puasa sunat Ceu Uti. Lah, puasa yang beunghar eta mah. Nah, darek beunghar mah atuh teh kudu dipuasaan Ceu Uti. Ah, ari abi onaman da teu puasa ge abi mah entos beunghar. Heuh atuh geus nasibna meureun Ceu Uti, Ceu Uti mah beunghar. Ari ibi mah da geuning rek puasa rek henteu ge ari kokoro mah kokoro we Ceu Uti. Heueuh kade ibi eta ah pupuasaan kitu bisi teu kataekan kata ibi teu jadi beunghar tungtungna mah beunghar henteu gelo heueuh limpas we ka dituna teh palalaur aing ah. Ari manehnana eta leumpang jadi mongkoy kitu nya. Ka batur bisa amit amit aing.